Bismillahirrahmanirrahim. Kalayan asmana Allah nu maha murah nu maha asih. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Baca kalawan asmana pangeran maneh anu geus ngayugakeun. Khalaqal insana min 'alaq. Nu ngayugakeun manusa tina getih sakepeul. Iqra wa rabbukal akram. Baca karana pangeran maneh nu maha mulya. Allazi 'allama bil qalam. Nu ngawulang ku kalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Nu ngawulang manusa perkara nu teu dipikanyaho. Kalla innal insana layatgha. Bener-bener saestuna manusa teh tukang ngaliwatan wates wangen. Lantaran ngarasa dirina geus cukup. Inna ila rabbika ruj'a. Saestuna nya ka pangeran maneh pangbalikan teh. Ara'aital ladzi yanha. Naha maneh teu nyaho kumaha gorengna jalma anu ngalarang. Abdan idza shalla. Hiji abdi nu rek salat. Ara'aita in kana 'alal huda. Naha maneh teu nyaho kumaha hadena upama manehna meunang pituduh. Au amara bittaqwa. Atawa manehna nitah jalma sangkan takwa. Ara'aita in kadzdzaba wa tawalla. Naha maneh teu nyaho kumaha gorengna upama manehna ngabarohongkeun jeung ngabalieur. Alam ya'lam bi anna Allah yara. Naha manehna teu nyahoeun yen saestuna Allah ningali. Kalla la illam yantahi lanasfa'an bin-nasiyah. Sing inget lamun teu eureun kami baris ngajambak jambulna. Nasiyatin kadzibatin khati'ah. Jambul tukang ngabohongkeun tur doraka. Falyad'u nadiyah. Keun manehna sina nyambah komplotanna. Sanad'u zabaniyah. Kami oge bakal nyalukan zabaniyah malaikat. Kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Sing inget maneh ulah nurut ka manehna, tapi geura sujud jeung ngadegkeun diri maneh ka Allah.